bager disarengan Haji Doyok kapayun heula Haji Doyok anu bager Haji Doyok anu bager anu sayang hoyong dibayar laguna Haji Doyok Haji Doyok anu sayang di anu bager sayang deui Palurah Sapta bager deui haturan mah Palurah Sapta nembean tepang Salah. Suwe buka yang kena pokan tukang tahu dah. Kan yang di luar kukulilingan jadinya. Suwe. Tukang tahu lumayan aya hadiah nah. Hah? Aya hadiah. Aya hadiahan. Heeh. Sepeda. Cabe. Hei, tahu piye hadiah cabe 5. Aduh. Ado-adoan kunaon gitu kok. Ulah kunaon kunaon mana bola buka rasaan dipeulangkeun urang ngabariak toyoy. Oh, leuweung mamang iya. Ngan urang iya. Oh, cukul, cukul. Atuh mending dibotakan lut. Naon? Syukur lain cukur. Oh, syukur, syukur. Eli, eli, eli. Eli. Au, au, au. Au. Oh, gurunya amat. Atuh mending lintu jeung guru mah. Karunya lain gurunya. Gurunya amat. Aduh, udah. Aduh. Batu yang ngebletak banyak ngepret lah. Anu kitu ngaranna urat nyengsol. Nyengsol ka mana? Nenggeus nangtung. Anu kitu mah ngaranna urat misalah. Salah ka mana jalana? Ada diomong mata molot-molotot eh. Anu kitu mah ngaranna urat buntu. Deh, urat buntu mah di jalana. Di mana? Di dieu teh ngaran urat buntu. Penyakit begitu mah. Cicing lah beungeut ke hideung sia lah. Beungeut ke hideung gitu. Oh, moyokan bae di baheula geus sungut ke ngonyong bae gitu ge. Lah, di baheula sungut teh diganti-ganti, diganti make sungut bedul kunaon. Ada. Atuh bedul ge monyong dusun deh. Daripada sia. Naon? Beungeut teu beda oli urut deh. Hayang seueur gitu. Oh, sia koit aing modar. Lah monyong di baheula nyong sia. Mending monyong. Kunaon? Hei, orang Ranciu sedang mah nyalah mah. Kayak gitu? Bibir monyong. Heeh. Kata-kata cewek kampung, ya. Bibir monyong kalau diciumnya penuh dengan kenangan. Aduh, lah sarua bae jelema hideung. Aya riwayatna. Lah, nah. Kata-kata cewek Jakarta lamun jelema hideung lamun dikenyot, hanyir. Angke jubok itu. Pancek urang ge lamun yang putih gampang lud. Kenaon? Isuk-isuk naon cai sapanci bae. Oh, naon cai. Laju laju laju. Geus ngagolak guyurkeun ka awak. Wih diguyurkeun? Atuh sia ka oretannya nanti kulit Pak. Oh, Sorry. Ini masa dia ngomong bae rokok almarhum. Harem. Ah. Lain kan naon? Naon? Korek. Dus. Korek moal peuting nabeuh sapeuting digaji 2 juta ku si Antos ya. Kade beunghar aing. Sesana doang korek begitu gak beli. Ih. Heula. Oke. Asa teu neudeun tapi eueuh nya. Duh, atuh ngomong bae teu boga. Naon maksudna? Asa neuneun tapi eueuh. Begitu. Oh, ayo ieu nyelap. Sial di tadi ya aja. Cek cek. Ari gas eta mah telas nih. Pan ieu nu ditarik nyot. Suwe. Atuh pantesan nyoy anu sia katirisan muyungkeun teh ge ye. Suwe doangan. Ini Ah, ini Sadewo. Sehat, hampura tadi ngobrol. Oh, salamat Nin. Nuhun Nin. Nin, nuhun Nin. Nin, Nin, nuhun Nin. Nin, Nin. Ah, ini manungtungnya. Oh. Alhamdulillah. Manungtung. Oh iya jadinya. Oh, gitu. Karak sabungkus. Nah, lumayan juga bagus. Saya tak. Nah. Ayo, ayo, ayo. Iya, kayak ini nah. Ya. Ikut oke. Nah. Zaman ayeuna zaman no. Oh, no. Ah, sangarna. Ah. Lah, hati daripada teh nyongar borong kadinya yuk. Sakali cau diserogi ku aing. Sia tukang nyedomian jelema meureun. Alhamdulillah. Naon? Eta boga korek. Atuh sugan sia poho aing boga dua kitu. Macem-macem hirupna. Eta rokok naon? Di Samsu. Woi. Bisaha? Ya inin jeung AA. Oh, AA saha? AA nya tetehna. Adi ainin Sadewo nya. Heeh. Rokona rokok naon? Di Samsu. Di Samsu. Bisaha? AA jeung ainin. Oh, rokona rokok neon. Rokok lampu. Rokok naon maksudna? Apa? Salah. Iya budak ngalunjak amat sial. Itu tuh cairin rokok. Iya. Rokok naon eta? Sekarang segitu dibere mamang. Ye. Ya nyaon teu? Wah, eta teh Roni Metik. Roni Metik. Nu matak sibuk leutik naon? Naon? Uhuntuan dong. Metik eta. Bae mamang mah. Rokona rokok naon? Di Samsu. Awak aing geng. Di Samsu. Heeh. Aya remekan. Merek dusun. Merek teh. Merek. Oh, merek. Aya. Naon? 2 3 4. Woi, 2 3 4. Heeh. Aya hartina. Itu aya. Lamun 2 3 baheula lamun 2 kilo eta mun cara pakong mah monyet. Sok-sok pakong mamangnya. Oh, jadi 2 kilo monyet. Ai 3 4. 3 4 mah orang buta. Ya pinter mamang. Ya orang buta. Lah teu neuleuh. Ai teu neuleuh. Atuh poek. Ai poek. Hideung. Ai hideung. Sia ini sia monyet ini. Suwe aing ngomong jeung monyet. Siapa? Aduh gitu ditanya gitu. Saha nu meser boboko. Ya. Sileung kilang di Bekasi. Terus saha nu tos masian rokok saya bilang tarima kasih. Kalelo lelak lelo onyong. Cak bahasa Jakarta. Terima kasih yang udah ngasih rokok. Cak bahasa Sunda. Hatur nuhun atas masihan rokok. Mun cek bahasa Jawa. Sundoro sing gawe rokok. Gitu, rocong. Ocong teh. Jauh begitu. Lamun cek bahasa encek. Kedeung aki ya. Ah, bisa tah. Mun ki ki aki manggo disetrum sakali. Dusun eh. Nurun Abah. Bisa tah. Ah, mun ieu mah di Arya ya, ieu mah budak keneh ieu sedang keneh we ieu. Awas juga. Ulah ka mana. Arya aki eta aa eta anu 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 kolot aa eta. Ah, itu eta mah aki. Bisa wae mah. Oh, eta cek bahasa bahasa Jawa. Lamun cek bahasa encek. Bon-bon kam sinyaho. Oh, jadi mun bahasa encek mah lamun dibere ku batur kos kebo. Pan kebo. Ban-ban kapyon. Atuh berbahasa ban-ban rokok deui. Tuh, bisa eta. Tahu, bisa cenah. Hah? Bisa cenah. Serem. Ah, serem. Serem. Kumisna. Oh, kos pagar kacamata. Saat Moho tadi rada rada ngempos. Rada harewar, rada haliwar. Karena genep ya. Aing itu kan pore ya 8 10 gitu. Di bom boy. Lamun cek bahasa Inggris. Thank you for smoke. Thank you for smoke. Lamun cek bahasa India. India dusun. Anu bintang film Amitabh Bachchan. Ini Amitabh lepet heubeul. Amitabh lepet. Amitabh Bachchan. Oh, kumaha eta Amitabh Bachchan? Bahat bahat sukria. Jadi segala bahasa ge mun dibere ku batur mah bahasa India mah make dipahat sagala. Atuh mah dikampak teh. Apa dikampak? Bahat bahat sukria. Oh, bahat bahat sukria. Eta cek. Ah, aya deui. Eta naon eta? Tuh. Tuh, Kabeh. Supaya kabeh bae mamang mah. Ah, ieu mah katongan heula ke Katongan. Bahat bahat sukria. Lamun cek bahasa Jepang. Tah, Jepang mah medok. Medok kumaha? Diberena loba. Arigato rokone hai. Woi, arigato. Arigato rokone hai. Lamun sabungkus tapi sabaraha genep bungkus. Genep. Kumaha bahasa Jepang? Arigato rokone hai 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 hai. Naon kebahan jablay aing. Eta cek bahasa Jepang. Jepang. Nah, ayeuna cek bahasa Arab. Ai Arab mah geus kawaja menyebutna alhamdulillah. Dibere rokok loba. Lamun bahasa Arab dibere rokok sabatang. Alah, sabatang amat. Mamang beta mah gitu. Geus senang memang. Weh, ulah dibeuleum. Naon? Kenyot. Dibeuleum. Kenyot. Amun teu dibeuleum kumaha ngenyotna? Nya. Ulah dibeuleum. Naon? Ke hideung kos sia deui lah. Lamun ngenyot kumaha eta mah sungutna? Monyong kan. Hayo sia. Moal ge. Paeh maluli rokok. Teu seudeut lah. Hah? Hah? Naon? Ieu naon gantung herang-herang. Mana? Ieu herang-herang. Ih, dusun laku teu bawa kanyaho. Aing geus. Mik. Ih. Mik. Oh. Ih, kos nu aing herang. Kos nu mamang. Oh, herang. Mulai jorok sia. Ih, mik disaruakeun jeung sorangan. Iya, kos nu urang herang. Atuh pan eta mah mik nah herang gitu koneng. Atuh nu aing mah coklat tolol eh. Oh, coklat. Pan eta mah huluna buleud, huluna buleud. Tun urang ge buleud. Oh, pan eta mah koneng. Oh, nu urang rada coklat saeutik. Oh, lain sirup sakali. Heeh. Pan eta mah hirup. Tun urang ge hirup. Aing keur hirup mah. Atuh heuh, aya naon sih? Bukan mamang. Heuh, umi kos nu urang. Atuh geus saeutik kitu mamang. Kudian nu aing bojong. Aduh, panjang panjang panjang. Aya sajengkal mah. Eh, coba buka ke aku kan. Kasih gitu. Mamang. Aya naon sih lu? Cenah boga mamang saeutik kitu. Urang di imah gede kieu buka mie kos kieu. Oh. Warnana coklat. Oh. Lain ieu nu ah kos nu aing pelem amat. Nyepelem nyesenep berarti. Halo 1 2 3 halo. Ai maksudna naon eta kikituanan? Geus we ehon yang aya. Oh gitu. Eueuh. Aya. Coba. Halo wow. Eueuh we hoang. Teu nyok eho mamang mah. Eho mah panjang. Kumaha? Lamun cak kurang halo teh ge. Halo wow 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 wow. Eta ngaranna eho. Pan ambulan-ambulan. Oh, di jero kamar mah. Bisa jadi eho. Maksudna? Man urang mau ngajajal, mana nu jadi eho bisa. Oh, ini ngetes. Heeh, ngetes. Bisa lah. Coba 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 jajal. Wow wow gitu. Halo, wow. Oh, gitu. Lamun dites bisa. Bisa. Lamun eho ulah nyimpang. Wah. Kumaha cek mau jajal. Iyalah. Amun can dieureunkeun ulah eureun. Moal. Halo. Lau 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 lau. Ulah eureun. Ayo, can eueuh nyawaan mah kajeun. Teh modal tolol. Pacan dieureunkeun jadi paehan. Teh modal ka kebula mana pas. Turutan tungtung omongan. Siap. Para bapak, apa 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 apa. Supir mabok sama. Para ibu, abu bu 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 bu. Ibu diparebeun ka bapak, bapak diparebeun ka ibu lah. Meujeuna ieu masih kenya tiris deui. Minum mana, Dut? Minum naon? Biasana urang dieu mah apaleun ka ocong mah. Nah. Sprite minumna. Oh, nyahoan bae ku asup anjing mah. Atuh kamu ucin mah asup. Minum Sprite. Ah, prit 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 prit. Tuh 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 pambelawetan tuh, karek Sprite doang mah. Belah mana gitu? Ah, Pak RW mana? Nian. Nian. RW Nian. RW semua. RW Nian. Oh, RW Nian. Ulah sakali gugup. Anu tuh. Pak RW Nian sama RW Nian. Kan surat kau kan sabungkus bang. Heeh, mangkaning aing eueuh kantong deui. Weh. Aya asup ka dieu boga rahasia. Ini karak minum Sprite. Sprite. Minum Sprite. Ah, prit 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 prit. Minum Coca-Cola. La la la. Minum teh botol. Tuh. Terus sih kontak kontak kontak. Buah-buahan bae lah. Buah-buahan naon? Nu asem-asem. Nu kucing. Hei deh. Emang kucing asem. Arium. Atuh jeruk ke naon? Oh, buah jeruk. Aduh kruk kruk. Buah salak. Lak lak lak. Buah kacemak. Mok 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 mok. Buah pentil. Ti. Weh, banyak eho macet. Lu di sini blok macet eho mah. Mana bae lah. Naon? Isin tolol eh. Aya guru urang di dieu eh. Gitu. Aya ki dalang naon eh. Ngomong jorok. Oh, ki dalang. Mana lah urang jadi ngajajal. Mana ngajajal? Mana eho? Urang jadi eho. Oke, coy. Ini naon? Keuling coy. Buah jeruk keruk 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 keruk. Ini ambul-ambulan dah biwir ini. Buah salak kelak kelak kelak. Buah kasemek kemek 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 kemek. Odar siapa yang buah pentil? Can asak can asak can asak can asak. Loh, kok can asak? Ai pentil kene disebutan mamang kebayang. Ari can asak. Ih, aing poho. Buah jeruk kruk kruk kruk. Buah salak kelak kelak. Buah kacemek emek emek emek. Buah can asak pentil. Sial amat sih ulu. Buah jeruk kruk kruk kruk. Buah salak lak lak lak. Buah kasemek mok mok mok. Buah can asak atah kene atah kene. Ayo leh.